mengmpirang hasil Kamunesan Naboga ajen artisiktur tahar ga jual An Luhung, Rea kawenehan di sawwatara tempat minangka karya khas tidak Errahna. Di Kabupaten Sumedang hasil Kamunesan Naboga ajen artiisiktur tahar ga jual Nahade ditina limbah kertas koran Piganan negara Sepkana seni eta karya tehh Boga Ajen Anul Luhung. IIS Rostiani salah seorang ibu rumah tangga Anu di Woganku kaum ibu di lemburna Nggoni nnguangan jumlah runtah tina kertas koran di Sabbudel Nana ges hasil ngarbah limbah kertas jadi barang Anu Boga Ajen Luhung turta harga jual anu kawilang lumayan kuka perigilan Nana IIS mampu ngasil kensa jumleng karyatina eta limbah kertas timimiiti wadah tisu tempat gelas cair Min, Guci, topi tepi kamang pirang barang sejena, Boh barang anu dipake boh anu jadi hiasan. Mimiti IIS Perigel nyun eta komuneante satu ta Selasa urang kadang wargana nganjang kaimahna, Turta memathan IIS Mang Pirang Komonessan tina koran urut. Tihata IIS kaidean. tipike ngemanfaatkan wakturinehh di Imah, eta kegiatan teh salahku usaha piken nambah pengsilan kula warga. Tina Pragna Migawe IIS dibantu ku kaum ibu di Sabudedern Imahna, kukituna Sacaratisung, IIS bisa nyiptakan tempat digawei di lembur Ciberyuha Cidempet Conggeang Kabupaten Sumedang. Harga etakarya karya teh beda-beda gumantung karena ukuran gede letikna turta banggan tena, lebah migawena. Cek iis harga etakarya karya teh timimiti 10 ribu tepika 150 ribu. Untuk pembuatan produksi ini awalnya dari tahun berapa Bu? Uh, dari tahun 2015, tanggal 23 Agustus. Ide awalnya sebenarnya dari kakak. Jadi yeah. waktu dia liburan ke rumah, hmm. Uh, bawa koran, koran banyak di rumah, jadi daripada apa punya apa waktu terbuang, jadi dia masih apa namanya uh, diajarin. Diajarin, hmm, diajarin, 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 diajarin buat kan. bikin, Aa, ini ya. bikin pertama bikin tempat isu. Iis Miharap karya anu Anudijina bisa lebih mekar. Sanajan modalna ukur limbah kertas koran. Mas ceki is produk anu di Cina kuungsi ayaugegess Kajjual ka Jepang, lianti di Sumendang Katut Wewengkon Sejena. Dicky Guntara Bandung TV.